anu mulia. Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade ngeraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna balik di Nusa Kambangan. Ye dongeng para mitra karangan Kiliksa ayeuna nincak bagian ka-63. Manganyangakeun ti studio Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Beuki handap katempo cahaya nanorobo sela-sela mega hideung. Ngelemeng siga nu alum lir ibarat alumna nu keur ngariung. Cahaya panon poe surem lir suremna tilu jalma. Harita ngaharuleng bangun bingung teu manggih akal nu hade. Di pakarangan katempo loba manuk golejra dina kekembangan loba kukupu jeung bangbara. Mun katempo kunu keur bungah mamatak waas tapi ari katempo kunu keur bingung mah kalah kamatak namahan loba. Angin leutik ngahiliwir karasa matak seger kana awak. Tapi kalah matak namahan tiis nu keur mikir. Teu aya pisan gambaran beuki lila kalah ka beuki bingung bae. Numpang bingungna bi imay lantaran melang kanu jadi anak nu bakal ditinggalkeun ku manehna. Ari mangkalip bingung mikiran Nyi Sariti anungan sorangan jeung bingung nyang hareupan pamujali. Lamun bi imai teu kabawa, mangkaning geus dipepelingan ti tatadi keneh, sangkan bi imai bisa kabawa harita keneh. Akhirna mangkalit nyarita. Moal gumun cewek nen aina mang bade wangsul deui sung ka bumi tuang rama bade ngabadentungkeun heula ieu. Kaputusanna mah urang sangakeun we ka tuang rama. Datang tos anjeunna gelang kung waspada. Ngan lamun mang nyanyahuanan abon kasebatna. Damang mada tuh ayah kakawasaan, kukitu kukie, urang sanakeun, eka tuang rama. Kanggo mutuskeun mah, bobot pangayon timang tarajuna mah daya di anjeuna. Nanging sok sanaos kitu, mang bade ngiring ngabantu, supados nen tiasa disarengan ku bi imah di dieu. Atanapi kusaha we nu sakira tiasa aman. Atanapi ulah keung teuing, tah kitu maksud mang teh. Kumaha kawirian atanapi henteu nen? Ceuk mang kalip bari neuteup ka Nyi Sariti. Puguh meni curing hak ari ngadenge kitu mah da kahar dipisan pok ngajawa. Kahar tos mang mangga bade ngiringan we abdi mananging. Bi imah ulah waka dicanak mang, sinangan tosan heula we di dieu. Sarta mang kedah engal deui ka dieu tah kitu we nyamangnya. Mangga nen mangga. Heun lah bakal diperatoskeun ku mang. Mangga we bi imah mah sing raos heula linggih di dieu. Permios atuh ka sadayana wilujeng kantun. Nyaritana kitu mang kalip bari nangtung. Mangga mang wilujeng angkat bi imah bungah. Muhunnya mang sing salamet di jalannya. Nyi Sariti milu ngaduakeun. Geus kitu mah leos mangkalip kana mobil terus asup sarta harita keneh mobilna dihirupan. Gerung geleser maju lalaunan kaluar ti pakarangan. Sanggeus aya di jalan gede terus nyemprung tarik pisan. Keur mah pasosore harita teh. Jalan rada lowong katurug-turug rusuh atuh meni ngebut mangkali kawas nu hayang buru-buru tepi.
Bi Imai jeung Nyisariti tingrarenghap narik napas kawas anu ngarasa singgah. Ruas jeung karunya ka pamujali nu geus kagarongan. Duanana oge ari ngadenge kitu mah teu tega da sasat. Kahiji kolot anu geus gede jasana. Nyisariti rada ngahelas hatena Bi Imai nya kitu keneh. Ngarasa watir kadunungan. Teu sangkanya horeng nasib jalma mah teu bisa dilalaworakeun. Reka cilakaan teu kanyahoan, karunya teuing pamujali. Meureun ruas pisan kagarongan teh mangkaning teu aya batur deui. Bi Imai harita nyarita jiga nukeur ka diri sorangan. Mangkaning teu aya batur deui. Harita para mitra sadaya. Kawas anu teu mali reka anakna tapi Nyisariti ge milu ngabandungan pok nempas. Harusnya emah hawatos saya ke pamujali mangkaning emah nuju di dia. Pantosnya terepot pisan dah seur mangkalip ge. Jam 7 ening kenete narutuk peneh bumina. Hari anjina diborogot. Aduh, kacipta sedih netenya emah. Matak nalangsa hari kitu mah. Nyakitu anaking tapi kudu kumaha hari emah ayeuna. Nyantosannya heulah mangkalip mah manawi wentulami. Dangangi mobil matiasa gancang. Ini mah urang kalebet mah, dato sonten ite abdi mah, bade nutup-nutupkeun janela, malih mah. Urang tuang weh malah supados hase. Cik Nyisariti bari nangtung. Nyahayu atuh nyai urang kajero. Ngana urang mah nereda weh nya. Kanu maha kawasa sangkan urang salirana diraksa jeung dijari. Jawab Bi Imai kawas nuhon cewang pisan sup kajero imah. Sarta harita keneh beberes, jandela jeung panto ditutupan. Bi Imai ge mantuan sanggeus beres duanana dariuk deui di tengah imah. Bari mogbroh keureng ngabeberah kasusah itung-itung miceun waktu bari ngadaguan datang namangkali. Nu harita keur nepungan pamujali. Ari di daguan mah harita teh samemeh magrib geus tepi ka bumi pamujali. Reg mobilna eureun di pakarangan mangkalip buat kaluar tina mobil sarta muruk ka tepas hareup. Kabeneran pamujali jeung Bu Martini keur araya di dinya atuh pok naros ka pamujali. Nah, mana ari Bi Imai mang teu dibawa geuning? Teu pamargi aya hiji perkawis nu kedah dibadanteun keuncung atuh teu acan dibantun Bi Imai teh. Jawab mangkalip bari gek diu. Nah, aya naon mang? Kunaon Bi Imai teh? Aya naon di ditu? Ceuk Bu Mart, ceuk pamujali. Harita mangkalip ngajawab. Kieu pa tadi teh abdi teh parantos dugi ka bumi na juragan bihara. Sarta Bi Imai parantos sageut bade muli sareng abdi nanging Nyisariti usul supados Bi Imai di widian monok sameung ide di ditu. Mangkalip teu kebat nyaritana dipegat ku Martin. Aya-ayana ayakun aya naon mah? Naon sababna minta waktu sapeuting deui? Nah teu dibejakeun yen di dieu aya kaributan. Kuduna mah manehna ngarti yen kalau teh capek, ripu jeung bingung. Eh, sabar atuh Bu Bandungan heula caritaan Mangkalip. Apan candreng se caritaan naon ge sok tuluykeun mang. Pamujali rada muncereng terus netip deui ka Mangkalip. Hehe, laras pas teh candreng se abdi teh kieu Bu. Sadayana ku abdi tos diterangkeun nanging malih mah. Hal eta pisan anu janten lantaranna teh Nyisariti ngarosa lempang. Milih di ditu aya kajantenan anu sarupi sareng di dieu. Tah ku jalaran kitu anjeunna munut widi ti ibu sareng ti bapa supados Bi Imai di widian kulem sawengi deui di ditu. Kanggo ngarencangan anjeunna margi di ditu teh teu aya sasaha. Heueum sareng hariwang saurna teh bilih aya kajantenan naon-naon. Ari nyalira mah abot saurna teh bilih matak cilaka. Cek Mangkalip tegasna keur nyaritana tatag teu jiga nu kagok. Oh, jadi sieun kagarongan jika di dieu meureun nya. Leres kitu Ibu, jawab Mangkalip tegas. Tapi pan aya salakina di ditu mana make ora sorangan soragala. Mawi bahwi ratu nuju angkat. Malihna meh tadi angkat nage sarta bade monok sono di panyabaan teh. Mulihna enjing pasosonten atuh teu aya di bumi kitu saurna teh Bu. Jadi kitu kumaha atuh apa? Bu Martini reueuseun.
Tuh, ingat tudaknya hariwang apage. Hari sinya ingan sorangan makuma mun tengah peting aya garong. Meureun matak cilaka mangkaning garong ngagarong ka urang ge. Can katewa kumaha mun geus kanyawa geus nyahun ka imah anak urang. Be. Cilaka mangkaning garongna geus apaleun kana kaayaan di dieu. Tangtuna ge ka kulawarga bahwihara ge apaleun. Cilaka mun gagabah teh ibuna. Pamujali teu mere kaputusan. Kalah namahan bingung pikeun mangkalip jeung Bu Martini. Sakedapan mah dua nana jarempe bae mangkalip ge jempe. Jadi kumaha tu apana kudu kumaha? Bu Martini nanya deui. Mun ba kumaha tu supados upami kieu kumaha mangatu geura putuskeun ku bapa. Abdi mah mun darma mantuan we sejatumut kana sagarupi katangtosan nganu ngantosan di dieu. Mangkalip milu nimrung kawas anu teu sabar. Hayang geura nyaho kana kaputusan ti Pamujali. Kieu bae tu mangkalip paminta anak kuring ayeuna mah turut bae teu nanaon Bi Imai sina monok di ditu. Pikeun ngabaturan si Nyai. Bisi tengah peuting aya naon-naon malah mun perlu mah sakalian we ku mangkalip bantuan. Tapi mangkalip mah ulah sare di ditu, maksud kuring teh kieu. Samemeh mangkalip ka ditu nyimpang heula ka kantor polisi di dinya mangkalip kudu menta bantuan. Sangkan imah bahwihara ditalingakeun ti kajauhan. Pikeun ngajaga keamanan di ditu, mun perlu mah ku biaya isukan kuring rek nepungan ka kantor polisi. Tah kitu we rencana kuring teh mang, tapi kade ulah dilateuing. Kudu buru-buru balik deui ka dieu sarta mangkalip kudu monok di imah kuring. Tah sakitu we ayeuna mang kumaha kaharti? Cek Pamujali daria. Kitu mun sae atuh satuju pami kitu mah, Pak. Mun sae lah. Mangga sadayana bade dijalankeun nanging hatur uning awe abdi teh. Bade nepangan polisi heula nu di ditu we. Anu teu tebih ti bumi nawah wihara supados bapa gampi milarian anak enjing. Cek mangkalip bari terus nangtung. Siga nu teu sabar hayang geura ini. Nya bener kitu we. Da kudu nu deukeut atuh ngarah babari jung geura ini bising burit manten. Mangga apa permios atuh? Leos mangkalip init muru mobil. Telila mobil geus kaluar ti pakarangan terus nyemprung ngajug-jug ka imah bahwihara. Rek nepungan Nyi Sariti. Harita geus liwat magrib kaayaan ka Cidapoekna. Langit angkeub kawas rek hujan bentang teu aya nu temon. Dina kaayaan kitu mangkalip ngajalankeun mobilna tarik pisan. Ngajug-jug ka imah bahwihara saja jalan mangkalip mikir. Neangan picarita anu alus keur tepikeuneun ka Nyi Sariti. Sangka Nyi Sariti ngarasa aman. Tapi mikirna teu jongjon lantaran bari jupiran mah kalah ka matak lieur. Mun kurang taliti matak cilaka, akhirna mangkalip ngajalankeun parentah ti Pamujali bae. Memeh ka imah bahwihara teh nyimpang heula ka kantor polisi. Nu pernahna teu jauh ti imah bahwihara. Sanggeus rengse nepikeun pamaksudanana, mangkalip kebat ngajug-jug ka imah bahwihara. Memeh wanci isa. Mangkalip geus tepi kanu dituju. Mobil eureud di pakarangan, mangkalip langsung nguru ka jero. Da kabeneran Nyi Sariti geus mapagkeun nepi ka lawang, kawas nu teu sabar. Mangalingih mang, kumaha surapa teh mang? Na tiasa Bi Imai monok saungi di dieu. Atuh geura nyarios mang, cek Nyi Sariti bari neuteu. Gek biuk dina korsi urut tadi. Mangkalip seuri ngamaklum kanu keur bingung ngan samemeh ngajawab teh diuk heula. Terus narik napas panjang sehingga nu capek. Ah, sabar heula nen lah, moal burung didugikeun ku Mang Oge. Kieu kaputusan Tuang Rama teh. Bi Imai mangga bade kulam di dieu, saungi deui, nanging enjing wayahna kedah mulih heula. Margi di ditu seueur pidameuleun. Atuh salajengna deui kang ngajagi keamanan nu di dieu. Tadi teh Mang parantos mundut bantuan kan wajib. Kang ngajagi ieu bumi sarta anjeunna sangemeun. Tah ku jalaran kitu mugi sing tenang we. Ulah ngaraos salempang sareng hariwang, sagala rupina terus diatur. Kalayan hade, mugi-mugi teu aya naon-naon. Mang mah ngiring ngaduakeun we supados salamet rahayu. Ulah aya kajantenan anu matak ngarugalkeun tah kitu waleran rene. Cek mangkalip bari marahmay. Ayeuna mah kabingungna buyar kitu deui Nyi Sariti katut Bi Imai. Meni bungaheun ngadenge beja kitu teh. Duh hatur nuhun atuh mangnya, upami kitu mah tenang abdi teh. Moal hariwang teuing.
pemimang kali pada muli deui omatnya, dugikeun ka pun bapak. Hatur nuhun kitu sarta hapunten nu kasuhun. Abdi teh sanes kumaki, sanes kupujieun. Neng salempang milih aya kajantenan anu teu dipiharap. Ceuk Nisariti bari neuti. Nya mang hatur nuhunnya, kuring ge bungah ka bina-bina. Sabab moal hariwang teuing jeung deui punten aya pangdugikeun ka pamujali. Kalih Bu Martini, hampura kitu kuring lain teu hawatos kanu aya di ditu. Tapi melang kanu aya di dieu. Bi Imai milu nyarita. Mangga lah sadayana bakal didugikeun ka pamujali. Tah kitu wae namanya, mangga moal tiasa lami ya. Margi bilih wangi teuing ompo, malu bibi warit lah. Bila aya deui nu teu beres di tuna, malih mah mang teh dipapancenan tugas ku pamujali supados ieu sare di bumina kitu. Atuh neng, mang abade mulih deui. Jung hari tabang kali penangku. Ina enggak ngalan teuing atuh mang, mendingnya urang tuang heula atuh itu sanggup perantos sayagi. Nah aja kamu mangkalip. Nisariti kagetin. Lantaran mangkalip rusuh pisan. Duh, nuhun, nenhun. Katambi nanging hanyakal mau tiasa nyerangan tuang. Mangga we sing raos-raos. Mama seueur keneh jubur jeungeun. Pokona malah Kang Emang mah bingah sakieu. Tos teu aya di emutaneun. Mangkalip tetep hayang ngulang lantaran bisi peuting teuing. Nyamang atuh ari kitu mah nuhun nyamangnya. Sawangsuna neun permios atuh. Weos Mangkalip kaluar ti imah terus muruk kana mobilna. Geleser mobil maju lalaunan tuluy nyemprung di jalan gede ngajug-jug deui ka imah pamujal. Naso heula barang nyetra. Thank you.
para mitra Bi Imai hanyus nyarita. Alhamdulillah tenang mun kieu anakin. Mak teh meni teungeunna cicing, tadi teh ayeuna marada copo. Muga-muga we urang teh sing salama. Bi Imai nyarita deui malah bari jeung usap beungeut. Kawas nu ngarasa lugina hate. Mun mah bingah abdi ge margi sajabi ti aya batur teh. Abdi tiasa ngobrol kalayan laluasa. Tiasa nyacapkeun ka sono. Haitu ayeuna mah urang tuang mah. Tato segala rengse. Jungi sariti nangtung tuluy ngadeukeutan meja makan. Nugeus pinuh ku kadaharan. Mangga nyai da geus lapar mah ge yu ayeuna mah yu. Berak buanana dalahar bangun nikmat ayeuna mah teu loba teu ngapikiran. Nyi sariti bunga, Bi Imai ge bunga. Teu loba deui anu dipikasieun malah mah jadi reugreug lantaran ngadenge katerangan ti Mangkali. Yen didinya geus dititipkeun para mitra kanu wajib. Pikeun ngajaga kaamanan Nyi Sariti jeung Bi Imai. Tuna heula kaayaan di imah bawihara engke bakal kasampeur deui. Atuh Mangkalip jeung pamujali sakula warga. Urang tuna heula deui ayeuna mah urang caturkeun kaayaan di imah Sileunyai. Harita kira-kira jam 4 pasosore Sileunyai jeung Rukala geus harudang. Malah geus sagala rengse, geus mandi jeung geus dalahar. Duanana dariuk dina korsi di tengah imah bari ngelepus udud. Siga nu senang pisan lantaran geus diloba deui nu dipikiran. Geus loba dahareun loba sagala rupa teu kurang estu ngan kari senangna bae. Sakedapan mah jarempe bae, Sileunyai jeung Rukala keur ngararasakeun hiji kasenangan nu keur karanapan ku maranehanan. Tapi ari geus lila mah Rukala inget kana rencana hirupna. Inget deui kana kahayangna, diukna dirobah nu tadi ngadayag dag teh jadi ajeg pok nyarita. Nyai, ayeuna mah geus leureuh kacapai deui lah, geus dahar. Geus mani, geus seubeuh udud ye, jeung geus sagala seubeuh. Tah kulantaran kitu ayeuna mah geus meujehna pikeun badami deui. Badami soal naon euy? Nah, bet hayeuh we badami. Apan kamari geus rengse ngan tinggal senang ngawungkul ayeuna mah. Sileunyai kawas nu kurang panuju. Tapi ari diukna mah dirobah daria naker. Nya bener, nu penting mah geus parat badami ye. Tapi eta mah urusan duaan, nu rek dibadamikeun ayeuna mah urusan dewek sorangan. Nya eta rek ngabadamikeun rencana kalebur moyan teh euy. Da kitu maksud dewek teh. Nyai, Rukala ngajelaskeun kahayangna. Naon deui? Mun can kaharti aduh apan geus puguh maneh teh rek kalebur moyan. Tapi na mah kana nya deui, pan teu kudu loba urusan pila kana rek nyaba, naon geus enak. Mun rewel maneh mah tenang we aduh naha, duit loba ieu maneh teh. Lain rewel nyai, tapi dewek teh butuh duit rada bener ye. Mah cukup saeutik atuh mangkaning mun perlu mah. Dewek teh rek sare di perjalanan di Chicago bolak-balik. Butuh duit, apan geus boga bagian. Dina hasil usaha kamari, na abet minta deui. Mah cukup sakitu. Si Leunyai kaget. Moal mah ya tuh euy nyai. Lantaran dewek teh geus teu sabar euy. Hayang geura nyaho kana kaayaan si Bihara. Jadi rencanana geus dibadamikeun kamari teh. Teguna ayeuna mah dirobah deui kunu anyar. Dewek mah teu hayang miceun waktu jeung tanaga. Dewek moal ngadaguan waktu saminggu, isukan rek init. Dewek teh ceuk Rukala bangun teu sabar. Oh, urusan eta. Teu naon kitu ge pekwe rek init mah. Najan rek ayeuna ge taya salahna, tapi naon hubunganana ari jeung duit? Kumaha maksud maneh nu sabenerna? Si Leunyai tetep can ngarti. Aturada jengke Rukala teh katara kekerot nahan amarah. Wah, bodoh maneh mah nyai. Apaan tadi geus disebutkeun dewek teh butuh duit nu rada bener. Jadi ieu mah dewek teh rek usul ka maneh. Sangka duit wek ditambahan deui. Pan aya keneh tina perhiasan. Kamari maneh janji eta bae duit rek dibagi tilu. Sapertilu keur maneh, sapertilu keur dewek, sapertilu keur nyumpunan pangabutuh di imah. Tah bagian dewek kadieukeun sakalian. Rek dipake bakal dina panyabaan. Itu maksud dewek teh nyai. Ah, pancade di duit atuh can dijual perhiasan oge. Nya, tapi jual we heula naon hesena atuh. Rukala nyureum. Nya, teu naon lah. Jurang jual heula. Tapi moal bisa ayeuna euy paling-paling ge penting. Ada urus liwat magrib. Sabab mun beurang matak bahaya, bisi kapanggih kun wajib babakuna mah. Cek Sileunyai bangun tenang. Ayeuna mah da geus ngarti kana maksudna Rukala. Nah, kitu maksud dewek teh. Syukur atuh ari kitu mah. Harti ku dewek teh. Ayeuna kieu yeuh.
isukan teh subuh keneh dewek rek init. Rek ngajung-jung ke lemur moyan, lamun kabeneran tepung jeung si Bihara, tangtu bakal dibereskan sekalian. Malah mun aya milik mah bisa tepung jeung si Saruni. Eta ge rek diberesan ngan urusan si Indra, rada hese euy. Sabab yakin manehna moal aya di kampung, geus tangtu bakal aya di kota, jadi eta mah engke we paneuri. Oh, hartilah. Geun wae si Indra mah heula. Apan geus hayo we dibadamikeun, mun geus bosen ngadenge-dage. Kayak gue rek itu rek ieu lah, eta mah lain urusan dewek. Tapi sing hati-hati euy, lantaran urang teh geus jadi buronan nomor hiji. Diutamakeun kudu wajib. Umata kula gagabah mun rek liar teh, kudu bisa nyumputkeun diri jeung caang. Sing bisa mawa awak, sing bisa ngahindarkeun diri tina panalingan polisi. Komo kamari tas ngagarong di kota, tangtu nu boga imah lapor kan wajib. Teteh euy, lampu merah pikeun urang. Maneh kudu hati-hati rukala ulah gagabah euy. Cik rukala cileunya jiga nu salempang naker. Bisi rukala teu bisa mawa diri. Maklum anu kakara kabur ti buangan. Mun teu dipepelingan mah matak nyeun kasalahan gede. Tapi rukala rada kasinggung hatena dipapatahan kalah jiga nu ambek. Bubuhan geus rabuga rasa panggagahna. Dumeh geus bisa kabur ti nusa kambangan. Manehna jadi songong jeung takabur. Kulantaran geus bisa kabur nya eta. Manehanana bisa hartina mah merangan hiji omak nu kacida gedena. Laut anu kacida legana. Wah, teu kudu pabadahan nya euy. Dewek geus leuwih loba dina pangalaman mah. Apan matak bisa kabur ge tina wahing ku bisa nipu petugas. Jeung kesit dina ngajaga diri. Dari jelema epesmir wah, moal becus kabur euy. Paling-paling ge koyor di laut diteureuy ku lau. Jadi caluk lau hiu, ari dewek pan salamat nepi ka Bandung. Nya, ari perbah dina nama. Tapi hati-hati mah tetep kudu euy lantaran kaya di Bandung jeung nusa kamangan teh beda. Beda nage kabina-bina euy. Moal bisa disaruakeun. Ulah somong euy. Matak cilaka. Nah maneh jadi kitu apan baheula matara kitu maneh teh. Sileunya ge keuheuleun ari ngadenge jawaban kitu mah para mitra. Hatena kasinggung. Heulah kajieun ari kitu mah. Nganu jelas dewek pasti bakal waspada. Dewek mah hayang salamet, hayang panjang hirup. Bari bebas, mata kabur di nusa kamangan hayang bebas. Ya ku atuh. Ari geus bebas rek kagabah onaman mah. Cing percaya we ka dewek nya euy. Lain budak leutik dewek atuh, lain budak setepak. Geus belasan taun di panjara teh atuh. Tira ku masih keneh kudu dipapatahan. Rukala beuki panas hatena tapi henteu ari nepi ka molotot mah. Ngajaga karapihan dirinya. Nya geus lah. Percaya dewek ke. Jauh kumah maneh we, pokona mah maneh kudu salamet. Tempat urang kudu tetep aman. Ulah kanyahuan kudu wajib, sabab di kampung geus teu aman. Namun di dieu kapanggih ku polisi bahaya. Rueuh deui pi tempateun pikeun nyumbut, taeta anu kudu dijaga deui. Lantaran tetep urang kudu salamet. Kudu bisa mempertahankeun hirup urang dina kabebasan. Sileunya nyarita leuleuy ayeuna mah nyot-nyot nyeuseup deui rokona. Serbung haseupna ditiupkeun ka luhur panoneuteup kana lalangit timah. Syukur atuh nyai ka harti ku dewek ayeuna mah. Heunlah ulah salempang da dewek yang ngarti pisan kana hal eta mah. Tapi lamun si Saruni jeung si Indra geus kojor malah urang bisa balik deui euy ka guhan waya di Gunung Pariu. Kira ku teu aman di dinya mah lantaran menyaho ka eta tempat mangan si Indra jeung si Saruni bungkul. Oh bener euy. Ngan sakitu jawaban si leunyai. Anu saterusna manehna jempe kawas nu embung deui nyarita. Da caritaan ngan bulak-balik di dinya keneh teu aya robahna ti kamari. Atuh rukala ge teu nyarita deui jempe wae kawas nu beusan ngomong. Rukala ngusek-ngusek kuntung kana aspa, kop nyot-nyokot deui sabatang. Ududna disambung deui padahal mah tadi geus beak dua batang. Palenyun para mitra rukala udud hasil beuki loba. Mulak di tengah imah. Ari sababna ududna duaan sileunya ge teu eleh getol ududna. Nasuhna. Thank you.
Para mitra kaum dang, kayaan di luar beki iu, panon poe geus handap pisan. Panas nanu tadi moreret geus murangan, sirinyai jeung rukala jarong John keneh diuk bari udul. Dua nana malikir ulang pisan mikiran pilampaheun saterusna. Malah rukala geus ngalamun bae nyawang nu baris kajadian, dina hatena ngomong bangun gemes. Wah, masalah deui, penting isukan sirihara kojor. Sabab ayeuna mah sagala rupana geus beres ngan kari ngajalankeun wungkul. Aing geus jag-jag deui tanaga geu teu ngurangan. Duit loba pake ginding. Iya. Kan suka bunga we aing na halah. Hayang aya mun siwihara geus kojor terus si Indra terus si Saruni beres kabeh. Wain gagah komo si Surani beuki dia beuki kolot. Beuki bangkung paling-paling ukur bisa batuk bari hitut. Mal becus ngalawan ka aing nu gagah kene. Mal aing aing beuki gagah disipuh ku Laut Kidul asal wi cangker. Mun perlu sileunya di podaran sakalian naon hesena. Tabungan jiga nu licik boga barang teh mun teu diperintah mah teu hideung mikeun. Urang ngajar sieuleunya ari kira aing teu wani. Bodoh sia mah di daguan pagawean aing ye, daguan ye. Mun kabeh geus beres sia bakal dikojoran ku aing. Lah kitu gerentes hate rukala memang ayeuna mah. Beuki ngaco kaayaan rukala hatena taradaek tenang. Pikirna taradaek cicing rungsing bae jigana. Apan boga keneh rencana tepugu. Ucapan kamari poe ieu geus daya hartina. Meunang badami ayeuna moal nepi ka poe isukan tangtu bakal robah. Beuki lila kaayaan di luar beuki burit malah akhirna mah reup poe. Malah mah kadenge soranu adan, rukala jeung silinya iting rarenghap narik napas panjang. Kawas nulugina hate lantaran pikeun eta dua jalma. Nying hareupan peuting asa rek laluasa usi. Teu beda jeung kalong wae kalakuanana mung biar beurang. Hah, geus ngabari nyai, jua urang ka toko emas euy. Urang nukeurkeun perhiasan kana duit jeung buru-buru. Jeung rukala nangtung, sehingga nu geus teu sabar hayang geura meunang duit. Bener is burita ini mah, kurang bisa liar kalayan lalu rasa sok atuh gerandangdan. Dewek rek kaca heula sakeudeung. Cik sileunya ieu para mitra bari terus ngaleos asup ka kamar mani. Rukala dangdan bari rusuh teu lila geus tarap. Sanggeus tarap ti sileunya jeung rukala arindit bari mawa perhiasan rek dijual ka toko teh. Duanana leuleumpang kalayan salse. Ngajung-jung ka toko emas, kira-kira jam 12 peuting dua nana geus baralik deui bari suka bunga. Tuluy sarare dua nana tali berapisan. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dong. Kocapkeun kaayaan di pagunungan manuk recet di sarada patemalan jeung pada baturna. Angin gunung ngahiliwir nebak kana dang daunan, sora seah mata kuaas. Pucuk teurih ting arulang siga nu ngagupayan. Mega bodas ngayang di langit mata kelar mata kuaas. Ngahias langit anu bulau, panon poe harita teh geus lingsir ngulon. Hiji pasir nu rada anggang katempo tanahna bulistir, sarta aya saung leutik koreng pihumaeun eta teh. Haseup bodas ngelun ka luhur siga bijieu tina kawah gunung. Patani ti pelemburan loba keneh nu can sugemah hate. Lantaran can beres nyawa, di lemburan nah perintah malah maharita teh katempo rayap di pasawahan keur ngagarap polahanana. Dina kaayaan kitu di hiji jalan catapak anu nanyak jalana pungka pengkoa siga melitan pasir. Aya hiji jalma keur leumpang ngabangun salse. Papakean ginding niru-niru urang kota. Tapi culang cileung narikat kawas-kawas lain menak anu lunggu. Koreng eta teh rukala nu geus ngamimitian luntak. Rek ngajug-jug ka lembur moyan pikeun maluruh kaayaan bahwihara nu dianggap musuh kabuyutan rukala. Beuki lila leumpangna beuki ngalenghoy bae kawasna mah geus capek pisan. Da geus lila lumampah kesang geus ngucur sakujur awak. Malah kamejana basuh tapi teu katara aya sifat ponok harepa. Waduh, tetela jauh leumpang yeuh mun geus lungsek yeuh. Salah ini kudu nama peuting keneh ngarah nanyak di dia isu keneh. Panriepuh geuning ari panas jeung hanaang deui. Hayang nginum ieu ti korom nya sagaring. Tapi ah lembur moyan teh geus deukeut. Sugan we aya warung. Bari tobah sana teh aya.
Lumayanlah lotek-lotek kue mah. Rukala ngomong sorangan bari tetap lempang kalayan salse. Najan capek gimana teu hayang eureun kawas nu hayang buru-buru tepi kanu dijungjung. Panon poe beki ngulon panas nama si keneh morere, retep karasana kana awal ngan untung kaupahan ku hiliwirna angin gunung. Rukala beki deket kalembur moyan manehna beki sumanget bae. Kesang nu ngucur sakujur awak teu dipalire. Tujuan nanangan sarupa hayang geura tepung jeung bahwihara atawa hayang geura nyaho kana kaayaan bahwihara. Kajadian nu geus lawas kaliwat harita naremongan deui. Komo basa manehna diriung di gardu rona. Meni panas karasana kana hate. Matak ngahudangkeun nafsu amarah nu geus urung tiba heula. Lemur moyan, geura temongkeun hiji jalma nu geus kumawani ka diri aing sia. Geura bijilkeun si bihara. Wain rek dipodaran tuman ye. Si Rukala ye nu baheula tiada ngepung. Ayeuna geus bebas deui bakal bisa mulangkeun ka nyeri. Getih aing nu baheula kungsi ngecelak di lembur ayeuna bakal ngajadikeun banjir getih. Si Wihara rek digorok ti korona ku aing. Rasakeun si Wihara. Ceuk Rukala bari ngepeulkeun peureupna. Terus ngalengkah leuwih panjang siga nu geus teu sabar. Lantaran harita teh geus aya di sisi lembur. Suhunan imah geus katemong kalayan jelas, malah di jero lembur geus kadenge sora domba patembalan jeung mae. Ditema ku sora barudak anu keur ulin salusurakan, sigana mah keur ucing-ucingan di pakarangan imah. Teulila antarana srog Rukala tepi ka jalan cagak, terus luak dieuk nempoan jalan nu bakal disorang. Bereh kat nempo kebon awi sisi lembur, ras inget kana kajadian walasan taun katukang. Basa manehna ngamimitian ngagarong imah bahwihara. Nyeh Rukala seuri leutik, manehanana geus apal deui kana pernahna imah bahwihara. Itu tuh mun teu salah mah, saung ayana di sisi beulah kulon, bari tu aing asup ti dinya deukeut kebon awi. Bari basa kabur ka beulah kaler norobos di kebon tibu. Tapi kebon tibu ka mana ayeuna nya? Nah, abet eueuh geuning. Yah, paduli teuing getang. Naon urusan anak jeung kebon tibu, panu diteangan ku aing masih wihara. Kolojong lukaya lempang Rukala lempang ka beulah kulon. Tapi ayeuna mah salse bae meni ngagandeuang bangun tenang senang. Kaya karingrang panon rarat reret nempuan ka aya di dinya. Bari nginget-nginget kajadian nu bareto ka alaman ku maneh. Nurutkeun ingetanana, imah-imah aya di dinya asa angger. Teu aya parobahanana ngan jalan nurobah. Ayeuna beuki beres jeung bersih, ari tatangkalan di lembur beuki galede. Sawareh karasa meni hieum, sanajan bareto teu kungsi liar beurang oge, ari kana kaayaan di dinya mah geus apal. Rukala kacida bungahna lantaran geus tetela imah bahwihara aya keneh. Harita teh manehna geus pi ka pakaranganna, puleng Rukala ngahuleng bari ngajanteng. Manehna ngarasa kaget para mitra, lantaran imah bahwihara teh nutup. Pakarangan barala, ramat lancah menika lotor, bilik jeung tatapakan siga bulukan, henteng loba nu nyorosot golodog awut-awutan kawas eueuh anu miara. Kaget Rukala pok ngomong sorang. Beuh, cilaka atuh. Dagan aing buntu jigana si Bihara teh. Teu cicing di dieu, da imahna geus jigan kosong. Da modar kitu si Bihara teh. Atawa pindah manehna teh, aduh. Hese dewe ni angan-angan ayo. Kasahana nyakin mun geus kieu, mangkaning eueuh nu wawuh di dieu mah. KBG musuhung ku, tapi ah, nama ke kudu bingung. Urang tanyakeun we kan boga warung bari sakalian jajan di dinya. Rios Rukala indit deui ningalkeun imah bahwihara nu geus lila kosong. Rukala leumpang kalayan sase, teu matak nyurigag. Beulah wetan kadenge sora barudak nu surang. Rukala rada curiga. Tapi teu nyarita terus bae leumpang mapai jalan. Bari neangan warung maksudna marek jajan bari nanyakeun laratanana bahwihara. Ti kajauhan sok kadenge sora domba nu disada. Sakapeung ditempas. Ku sora sapi di sisi lembur. Mung hanyakal waktosna kabujeng seueur. Duh ka dieu heula para mitra wilujeng kandun kasadayana mangga.